Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu mancomania dongeng di mana wae ayana. Bagiakeun deui aki di acara nu maneh nyaeta dongeng Sunda ti channel Tepas Sunda. Kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah upami daramang manyah. Sehat lahirna sinareng batinna tetep dipaparinan kajembaran manah kajembaran imannya. Oge dilancarkeun rezekina, digampilkeun sagala urusanana. Munggu Allah Taala amin ya rabbal alamin. Anu nembean manco nembean ngagabung ulah asa-asa mangga di-subscribe wae nya. Ditoel tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki medarkeun terasan ieu dongeng. Kanggo anu parantos manco parantos siapnya ulah hilap engke di paparinan like-na di paparinan komenan atau napi pairana nya anu bade ngintun salam-salam mangga ka sahabat oge nya bade disenggol-senggol atuh siap urang senggolnya urang waleran sagala patarosan sagala komenan ke di akhir acara dongeng. Dugi ka mana kamari teh pamirsa sadayana? Dugi ka pamintu lepat mah di bagian genep 8 nya. Dugi ka Komalasari Komalasarinya, Kumalasari. Bade di rawai kumaung tapi aya nu nulungan nya. Kitu panginten. Supados teh nyangkolong kana waktos mangga urang amparkeun deui nya sama kabuyutanana. Mangga sor atuh bajigur sareng kulub kulub cawunya, ayah kulub cawu menang sini ni. Mangah kaparayun sadayana. Jawara Gunung Galunggung bagian anuka 69. Prung ah. Wuk. Newi Kumala. Eta makhluk nyebut ngaran si Wanoja tibalik lain Kumala Dewi. Tapi nyebutna Dewi Kumala. Ciluk, pakekok. Anjeun can ngajawab kunaon pipi anjeun jadi barureum. Saderek, kuring bener hutang nyawa ka anjeun. Tapi kuring teresep lamun anjeun nyarita kurang ajar. Jawab Kumala Dewi, makhluk aneh setengah lutung teh kalahkah nyakakak seuri. Hehehe, kuring kurang ajar. Nyak memang kurang ajar. Ciluk, wakekok. Kudu dicaboknya. Hiuk, gampleng. Eta makhluk teh nyabok pipina sorangan. Mani tarik tepi ka pipina jadi berum. Sangkaan Kumala Dewi lamun eta makhluk teh otakna rada miring alias gelo beki kuat. Kumala Dewi nginget-nginget cenah cek guruna. Di dunya pasilatan aya sababaraha jawara anu otakna miring diantarana nyaeta si baramaen gelo. Setan edan. Bah Owah mah pernah kaluarnya pernah kacaritakeun. Nu mana atuh makhluk anu dihareupeun anak ayeuna? Naha baramaen gelo da teu make baju baramaen. Bisi mah setan edan da bah Owah mah meureun aki-aki. Saderek, naha anjeun anu katelah setan sedeng? Tanya Kumala Dewi. Tobat. Ciluk, pakai kok. Naha banget kuring siga setan. Henteu. Naha kuring sedeng. Ya, siga nama. Ciluk, pakai kok. Edan. Sahan, edan. Ya, kuring.
Hiluk, wakekok. Eta makhluk seserian kawas anu kagugu pisan kumala dewi oge jadi milu seuri. Saterusna mah kumala dewi jung nangtung. Dewi kumala. Ngaran kuring teh kumala dewi lain dewi kumala. Aya naon? Arek ka mana? Nya neruskeun lalampahan. Sabenerna mah kumala dewi nangtung sabab tuurna karasa cangkeul. Rek ka mana atuh, rek leumpang ka mana? Ciluk. Make kok. Muk. Kumala dewi teu ngajawab sabab manehna ge teu apal rek nuluykeun lalampahan ka mana. Si makhluk aneh leumpang deui, saterusna gok deui ka tempat hareupeun kumala dewi. He. Muk muk muk. Weteng anjeun melendung kitu, reuneuh nya. Muk muk. Ciluk pake kok. Kuring teresep nyeritakeun nu kararitu. Naha kunaon? Geus ah. Oh, anjeun teh ambek nya. Ciluk pake kok. Ulah ambek. Engke gancang kolot. Kajeun. Engke gancang maot. Kan bae. Memang kuring mah hayang gancang maot. Kuk hehehe. Ulah kitu atuh. Nah teu karunya ka budak nu di jero beuteung. Ciluk wakekok. Hehehe. Kumala dewi teu bisa ngajawab. Batina karasa perih si makhluk edan teh ngadadak ceurik. Ceurikna manik ka nyanyerian kawas nu datang ti jero batina anu keur tunggara rosa. Teu sadar sabab ingat kana nasibna, kumala dewi ge ngingsak deui ceurik. Makhluk aneh teh eureun ceurikna. Kunaon ceurik? Naha kuring nganyerikeun hate anjeun? Dewi kumala, ciluk. Kumala dewi gogodeg. Manehna malikeun badana saterusna mah ngalengkah indit. Huk huk. Huk. Eh, hari kamu mana? Kumala dewi henteu malire. Manehna terus ngalengkah teu madulian ka pananya eta makhluk. Si makhluk aneh gancang muda gleungeuna anu buluan teh nyekel tak-tak kumala dewi. Kumala dewi malik bari nyentak. Hish, ulah cukal cekel. Si makhluk aneh gancang ngalepaskeun cekelanana beungeut napias sandaning manehna teh sieun. Kana ambekna kumala dewi. Anjeun rek naon? Nanya naon? Dewi kumala teh arek ka mana? Ciluk bakekok. Ka mana weh sakahayang kami? Emang anjeun teh rek naon kitu? Nya kuring hayang milu. Kumala dewi olohok. Edan hayang ngilu sagala. Nanaonan. Nya emang kuring edan. Eta makhluk ngaku. Nah bet hayang ngilu jeung kuring. Sabab kuring karunya ka anjeun. Sabab kuring resep ka anjeun. Sabab hayang padeket terus jeung anjeun. Kumala dewi beureum beungeut na hiuk gampleng pipi si makhluk aneh teh ditampiling ku kumala dewi. Anehna eta makhluk ukur ngeluk tungkul. Saterusna ngangkat sirahna katingali panona beus di kuci mata. Teu ngomong sakecap ge eta makhluk aneh teh malikeun badana terus ngalengkah ninggalkeun kumala dewi. Kumala dewi ngahuleng, aya rasa karunya dina hatena ningali paroman si makhluk aneh. Anu sabenerna mah geus nulungan dirina tina bahaya anu ngancam nyaeta ti maung tea. Hei, tungguan. Si makhluk aneh ngeureunkeun lengkahna manehna malik deui ka kumala dewi. Lamun anjeun diajak ku kuring janjinya kudu daek nurut kana parentah kuring. Cukumala dewi,
nu ditanya unggek. Janji moal kurang ajar deunya, si makhluk aneh unggek deui. Saha ngaran anjeun teh? He, leuteung edan. He, ciluk, kakekok. Anjeun meunang milu jeung kuring leuteung edan. Leuteung edan seuri gumbira. Manehna keprok tuluy surak ajrag-ajragan. Tapi ngadadak manehna ngeureunkeun kalakuanana. Tapi kumaha salaki anjeun ciluk bakekok. Pasina timburu jeung amek lamun ningali urang leumpang babarengan. Kuring mah teu boga salaki. Lutung edan ayeuna mah nu olohok bengong. Mang kadu. Siga anu reuwas. Nguk. Tapi ciluk bakekok eta beuteung bisa kitu ah. Nguk. Bisa melendung kuring mah teu ngarti. Ke hiji waktu ku kuring dijelaskeun. Cukumala Dewi deui. Hayu aya nama urang Init. Init ka mana? Kumala Dewi oge bingung sabab manehna oge teu apal arek Init ka mana. Urang neangan dua jalma jahat. Saha ciluk ba. Anjeun pernah ngadenge si Taraga alias si Iblis Buntung. Nya pernah kunaon kitu ciluk kakak. Kusabab Kumala Dewi percaya kasih lutung edan. Sanajan utek narada miring antuk nama Kumala Dewi nyaritakeun. Sagala kejadian anu karandapan kudirina nyaeta kulantaran kejahatanna si Iblis Buntung. Iblis Buntung lain jalma sambarangan. Elmuna teh luhur. 10 urang macam anjeun mah pasti ku manehna dilalab atah-atah tah. Ciluk, kakekok. Anu diomongkeun ku si Lutung Edan memang bener ayana. Lamun si Taraga alias si Iblis Buntung teh memang luhur elmuna. Pan aya anjeun Lutung, manya anjeun moal mantuan ka kuring. Ciluk, bakekok. Lain kitu maksud kuring. Kuring mah siap wiraha bae. Jeung ngalawan saha bae ge, kuring siap nandonkeun nyawa pikeun melaan Dewi Kumala. Ciluk, bakekok. Tapi saacan eta maksud kuring teh. Saacan neangan musuh anjeun leuwih hade urang ka tempat kuring heula. Saha nu daek deui ka tempat anjeun? Teu ah, embung ah. Huk.
Tempat kuring memang goreng, kotor. Pantes bikin wano jageris kawas anjen. Tapi lamun anjen apal di ditu ayah saha, pasti anjen daya kaditu. Kumala Dewi jadi katarik atina ku ucapan lutung edan teh. Emang nak ayah saha gitu? Di tempat kuring ayah raja lutung. Huk, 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 ciluk, bakakok. Manehna guru sekaligus batur kuring. Huk, huk, huk. Raja Lutung teh sakti ilmuna macem-macem. Lamun Dewi Kumala milu pasti diajarkeun ilmu sarta latihan di ditu. Ciluk, pake kok. Kumala Dewi beuki katarik atina. Muridna bae seunahna jero hate Kumala Dewi teh mikirna. Muridna wae si Lutung edan sakitu hebatna. Komo lamun Raja Lutungna nu jadi guruna pisan. Pasti ilmu kasaktianana luhur pisan. Huk, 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 huk. Terus lamun guguru ka Raja Lutung, Dewi Kumala ke bisa ngelehkeun iblis buntung. Bisa neangan lalaki anu teu tanggung jawab tea. Dewi Kumala daeknya ka tempat Lutung. Si Lutung seuri. Seurina memang gagah keureutan beungeut na oge kasep ngan hanjakal awakna kawas Lutung. Tempat Lutung mah memang jauh di Pulau Panaitan, di Pulau Lutung. Ayana teh di tengah laut. Tapi Dewi Kumala ulah salempang, ulah hariwang. Lutung daek da ngakot Dewi Kumala tepi ka tempat Lutung. Cih, saha dinu daek diakot ku Lutung? Lamun lempang ma, tepi ka kiamat urang kakarak tepi meureun ka ditu ka tempat Lutung. Hehehe. Huk, huk, ciluk, pake kok. Kuring ke sanggup lompat mah. Lompat. Rek ka manakeun eta beuteung. Teu sieun ke orokna morojol di tengah jalan. Ciluk. Kakekok. Bisa. Tong lupa omong. Geura rek lompat melompat weh ke kuring dituturkeun di tukang. Aku nguk ciluk. Kakekok. Kuring lempang bege, Dewi Kumala pasti mau bisa nuturkan. Kamu lompat meren. Ciluk, kakekok. Lutung edan teh malikeun badana manena ngalengkahkeun sukuna. Anehna Kumala Dewi ningali Lutung edan ukur ngalengkah tilu lengkah. Tapi nu aneh teh si Lutung geus katempo jauh aya kana 15 tumbakna. Kumala Dewi gancang lompat pikeun nyusul si Lutung edan. Tapi si Lutung teu daek kaudag. Kumala Dewi ayeuna mah ngerahkeun ilmu lumpatna anu diajarkeun ku guruna nyaeta si Dewa Iteuk. Tapi tetep bae manehna teu bisa ngudag kana leumpangna si Lutung edan anu ngalengkah sangeunahna. Santai we manehna mah, malah mah bari ngahariring sagala leumpangna teh. Kumala Dewi tinggaleun jauh, malah aya kana 30 tumbakna jauhna. Napas Kumala Dewi geus karasa eungap. Napasna renghap ranjuk, beuteung nage karasa nyeri. Manehna ngeureunkeun lompatna terus ngagero. Lutung edan, tungguan. Lutung edan ngeureunkeun lengkahna.
Badana Malik deui ka Kumala Dewi. He, muk, muk, kakak, muk. Aya naon, kunaon eureun, ciluk, kakekok. Anjeun lompatna tarik teuing. He, muk, muk, muk. Elok, kakekok. Cek saha kuring lompat. Kumala Dewi nyamperkeun lutung edan. Itu. Kunaon mani renghap ranjuk, Dewi Kumala. Kunaon mani beureum beungeut. Kunaon kesangan, ciluk, akekok. Muk, muk. Kunaon we. Lutung tah lompat na tarik teuing. Itu. Sahan lompat, muk, muk. Ah, menggeus. Rek lompat, rek henteu, pokona mah lutung geus ninggalkeun kuring. Itu. Muk, muk. Tadi geus dibejaan, mending ge diakod. Supaya gancang tepi. Pandewi Kumala nanu embung. Hiduk, hakekok. Kumala Dewi jadi era sorangan, da emang manehna anu nolak diakod atawa diais ku si lutung. Nya sok atuh ah, diakod weh. Cek Kumala Dewi bari era-era. Itu, muk, muk, muk. Cita tadi, pan. Dewi Kumala nante capek meureun. Ciruk, kakekok. Di punggung we nya bisi nyeri beuteungna di akod mah. He. Muk, muk. Ciluk. Kakekok. He. Cekelan sing page bu kuring. Kumala Dewi gancang muntang nyekelan sakilat lutung edan ngangkat awakna Kumala Dewi kana taktakna. Kumala Dewi nyekelan page bu si lutung edan. Sakali si lutung edan ngegenjotkeun sukuna atuh blesat bae. Awakna teh ngeblesat lumpat tarik naker tarikna nandingan panah anu dileupaskeun tina Gondewana. Ilmu lompat lutung edan memang hebat pisan. Kumala Dewi meh-mehan teu bisa ningali kana tatangkalan anu kaliliwatan kumanehna. Saking tarikna lompat si lutung edan. Dadaunan ting korosak, batu leutik ting aracleng, taneuh mah ladug ngebul kaliwatan ku lompatna lutung edan. Salila aya dina tak-tak lutung edan, Kumala Dewi teh merhatikeun kana keureutan beungeut si jajah ka lutung. Beungeut lutung edan teh kasep sarta gagah, 11-12 jeung Sanjaya mah. Cicing-cicing Kumala Dewi resep oge ningali beungeut lutung edan. Sikep sarta ucapanana anu lucu. Kadang kurang ajar tapi pinuh ku kajujuran. Narik atina Kumala Dewi. Gancangna carita pamiarsa sadayana, lutung edan teh ngeureunkeun lompatna sabab geus tepi ka hiji basisir. Kumala Dewi diecageun. Kumala Dewi memeres bajuna di bagian beuteungna anu nyingsat katebak angin. Heh, lutung edan. Nah, aku naon anjeun teh. Tita tadi teh nyebut ka kuring teh. Ngan ukur ciluk ba, we ciluk ba kekok bae. Guk, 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 guk. Kayang kuring we tamah. Nya, naon sih artina ciluk ba kekok teh? Lutung edan kalaka sungar sengir bari ngagaruan sirahna.
Artina, artina, teuing atunya teu apal. Deui kumala. Tuhnya nyebut ngaran kuring teh tibalik bae. Emangna teu alus kitu mun dibalik-balik. Ciluk, make kok. Geus ah, ulah ngacapruk wae. Hayu urang teruskeun lalampahan. Emang Dewi Kumala henteu capek kitu. Cek saha kuring capek. Lutung edan nyengir katingali barisan huntunan nurata sarta barodas. Lutung edan teh nunjuk ka hiji pulo nu aya di lautan. Muk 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 muk. Tuh. Tujuan urang ka pulau itu eta tempat Lutung Edan jeung si Raja Lutung. Eta teh pulau Panaitan. Ciluk. Wakakak. Lutung Edan teh rek naekeun deui kumala Dewi kana tak-takna. Kela. Kunaon deui? Dewi kumala isin dipunggu deui ku Lutung. Teu isin. Nyarita kitu teh kumala Dewi bari pipina bareube. Itu. Lamun pipina Dewi Kumala beureum, Dewi Kumala teh tambah geulis dah. Hiuk plak. Kumala Dewi nyabok pipina Lutung Edan. Tapi anehna si Lutung ayeuna mah kalakah nyengir seuri. Muk, ciluk, pake kok. Dua kali. Naon anu dua kali? Tanya Kumala Dewi. Anjeun, Dewi Kumala. Nyabok kuring, geus dua kali. Muk, ciluk, pake kok. Si Lutung ngakakak seuri. Kumala Dewi ngawat bibirna nahan piseurieun. Tas ah. Hayu urang teruskeun lalampahan. Tapi kek, make naon nya urang lumampah ka Pulau Panaitan? Tanya Kumala Dewi. Muk. Atuh make suku Dewi Kumala. Ciluk, make kok. Lutung Edan, sanajan otak anjeun miring tapi ulah heureuy bae. Atuh mahnya mentas laut make suku. Pantesna oge make rakit, make parahu, make kapal. Muk. Ah. Saha deui nu heureuy? Ciluk, make kok. Kenaon parahu? Ah. Deui kumala macan apaleun saha Lutung Edannya. Lutung Edan teh gancang nyamber cangkeng Kumala Dewi terus didiukeun dina tak-takna. Saterusna mah Lutung Edan lumpat nuju ka laut. Kumala Dewi reuwah campur kataji. Manehna pernah ngadenge ti guruna yen aya elmu lumpat anu bisa dipake di luhur cai. Tapi kakarak harita dirina nyaksian ku panon sorangan. Eta ilmu dipetakeun ku Lutung Edan. Lutung Edan lumpat tarik di luhur cai laut bari munggu Kumala Dewi.
Dina gayan gitu, di arah pulau oge ayanu lumpat. Lumpatna lewih tarik di lutung edan. Make dudukui kain, bajuna nyinggab dina dadana, make calana ponok hideung. Manena lumpat bari manggul tanggungan bajigur pamiarsa. Poharanya. Si bajigur sakti parantos dongkap pamiarsa. Aduh, kudongkapna tukang bajigur. Urang cekapkeun heulanya lampahan Kumala Dewi sareng si Lutung Edan. Kumaha cariosa lajengna atuh urang Bandungan bae nya? Di acara sareng di channel anu sami nyaeta Jawara Gunung Galunggung engke di bagian ka seberak ka 70 nya. Oke, masih di channel Tepas Sunda. Hatur nuhun kasadayana pamirsa anu parantos satia manco, satia ngabandungan, satia ngarojongnya. Ieu mah dongeng heureuy, dongeng enteng, dongeng basajan nya. Aya anu saena atuh canak. Anu awana mah keun wae tinggalkeun nya. Da anu saena dongkapna ti Gusti Allah, anu awana mah eta mah kalepatan aki sareng pangarang kitu panginten. Pamirsa sadayana yeun mah itung-itung ngamumule nya, itung-itung naon nya, ulah dugi ka tilem lah. Dongeng Sunda teh nya, seni Sunda teh ditinggal para karuhun. Ditinggal para pendongeng, para pangarang anu tos tika pungkur ayanya, urang lestarikeun kusaha deui atuh ngadongeng sareng mancona upami sanes ku urang Sunda mah nya. Da teu mungkin urang Afrika mah tuh kudu ngadongeng atawa kudu ngadangukeun kecuali orang Sunda nu aya di Afrika kitu panginten. Eh, sanajan beri bahasa jan mugi awae dongeng aki tiasa janten panglipur kalbu pangubrah kana manah panglepeh kana hate ubar sono ubar sagala-galanya ubar niiskeun emutan bari ngadaweung bari ngaleut bajigur raos insyaallah cenghar deui. Sakitu ulah nu kapihatur dongengna urang lajeng bae ka senggol mancomaniana nya urang aos komena sareng salam sareng senggol-senggolna nya. Ka para mancomania sadaya nu kot parantos diserat di komenan di bagian anu kagenep 8 aya sahwe. Aya Alep Martin hadir saurna Kang Jo Suparjo ge manco mugi sarehat sadayana. Waduh murudul ye jempolna hatur nuhun Kang Jo Suparjo. Aya Watasik teh Tata Sumitra nya. Watasik di Limus Nunggal Cileung Cibogor hadir saurna. Jempolna sami aya seberapa belas. Kang Asep Suherman, Bekasi hadir mancoki. Waalaikumsalam. Amin. Ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah atas medar dari cariosna. Sumuhun. Mangga nyanggakeun. Mugi akina sehat. Oke sadayana sehat. Dan ayah di paparinan ayah dinaka wilujengan. Amin. Hatur nuhun. Kang Haji Dadang Ruhyat. Alhamdulillah tasik manco. Aki hatur nuhun Kang Haji. Atensina. Mangga nyanggakeun. Teh Irma Rahmawati hadir deui aki ah abdi mah sok katipu ku tukang bajigur cenah sehat selalu ki amin. Teh Irma oge mugia sehat we. Katipu wae nya tukang bajigur na sakti bu. Teh Lia Ayu Wulan dari Bawel aya mancoki jeurna. Kang Useng Harja ki abdi manco tiap episode teraskeun ki insyaallah di keureuyeuh Kang Useng. Cing sehat salamina sareng seueur rizkina amin ya rabbal alamin. Mugia Kang Useng Harja sakulawargi oge tetep dipaparinan kesehatan sareng kelancaran rizkinya. Kang Rapidi 213 sapertos biasa sapan Ciparai hadir ki. Duh tos diborong tukang majigur dongkap cenah tukang bandrek. Sehat walafiat ki salam hatur nuhun hatur salam nanya. Amin amin sadayana. Kang Asep Suparman SIPMM. Duh ku jurus bandrek jeung bajigur mah cenah sadayana jadi darapa. Nuhun ki mantap. Ya sawangsulna Kang Asep. Nyanggakeun dongengna. Kang Asep Nasubri Nasrudin, awak Kang Asep deui ge hadir ki. Yeuh. Sami ngaleut bajigur plus kelubui nikmat ki. Aduh pedo eta mah Kang. Hatur nuhun. FRP 76. Aki nasing sehat rezekina lancar tur barokah rame enak seueur. Lah ki. Atuh nuhun pami katampi mah dongeng akinya. Ah ieu mah hiburan we nya. Kang FRP 76.
Amin ya robbal alamin. Kang Asep Superman SIP tadi parantos makin seru sauna. Dilanjut, mangga lanjutana parantos di sanggakeun wong ieu. Komarde hadir ka siangan wae cenah, tapi Satya Manco atuh nuhun sawios ka siangan geuna tiasa diputer ulang ari di YouTube mana. Teu sapertos di radio ka pungkurnya. Telat we li kaliwat. Moal tiasa diulang. R. Entin Kartini hadir Bandung atuh nuhun. Teteh Entin Kartininya. Yo GNS. Lol GNS Sumedang hadir teras Manco atuh nuhun, Kang. Kang Anjar Wibawa nembe tiasa Manco aki ngaringkuk aki ah. Oh kabancen ya muriang siga nama. Kang Ipai teh mugia Kang Ipai sehat jag-jag waringkas deh ah. Sok ah jag-jag deh ah. Hindi Taylor Manco ki tiga lunggung ya biasana ya. Hatur nuhun. Kang Asep Sungkawa wah ki tukang bajigur ni loba pindah ki ngadongeng nah ka Cianjur loba wanoja herang di Cianjur mah mantap ki lanjut. Nya tu ai loba wanoja herang make akina loba anu loba nu ngaheroan atuh. Sok lakunya. Keng anjang wae lain ngadongeng atuh. Ah kumaha atuh Kang Asep Sungkawa mah. Hatur nuhun Kang Asep. Tutang Mulyana Singaparno aya saurna hadir. Hatur nuhun Kang Tutang, Kang Usyu Distira oge Manco deui saurna. Hatur nuhun. Putri Aini aduh tamat ye Sanjayana tilar dunya Karawang Manco ki. Mohon. Teu ingat nya kumaha ye Sanjaya teh. Sugan we lah aya nunulungan teh Putri. Kang Agus Sudrajat wilujeng enjing kasadayana khususna ki dalang. Hatur nuhun. Salam Manco tim Manco Mania Bandung. Hatur nuhun Kang Agus Sudrajat Manco Mania Bandung nah. Kang Ade Soekarno, oke Bandung sami Manco Mania keren ki cariosna mugi aya kawilujengan amin mugi akang oke sami salam kasiangan ki mugi tengirangan nilai Manco Mania dinangadangu ieu dongeng pelajaran hikmah ngamulai budaya Sunda tetap lestari salam lestari salam walu ya dongeng Sunda sumun kitu Kang Hendi Rusandinya kusaha deui urang paheuyeuk-keuyeuk leungeun we ya mah bari kumpul-kumpul bari silaturahmi gitu. Atur nuhun atensina Bah Jangot mantap ki atur nuhun Teh Nurina Nuraini Silvina Dewi hadir Patebang deui channel Tepas Sunda DBS Bali Manco Mania bari ngopi ki nuhun atur nuhun Kang Erlan Herlan ya mugi akina sehat sareng berkah amin amin Kang Undaka Penyawangan oge hadir rampes saurna ki Hanupis Rahmat Hidayat siap hadir Teteh El Hatman, oke Cianjur Mekah selalu Manco. Abah Oma Sutawiat mah biasa di dongeng nyambung, sok matak penasaran, cenah kitu. Saur Bah Oma teh di Paneglang. Eta Sanjaya sareng Ulan Sari rek dikumahakeun atuh be aing mah. Ya antosan bae nya kabarna Bah Oma sing sabar Abah lah etang-etang hiburan. Teh Wiwin-Wiwin alhamdulillah Manco deui atuh nuhun Subang Taiwan hadir. Kang Asep Boy Blitar, dir. Teh Anita Parelnya hawatosnya kumala dewi mohon lah leuneuh heuweuh bapaan kumaha teh duh aing mah sing hawatosnya kumaha tuh lalam aja hadir ki jawara gunung galunggung sumuhun kang lalam hatur nuhun Muhammad Abdul Rosid assalamualaikum waalaikumsalam hatur nuhun komen abdi tos dibacakeun mugi aki sing sehat salawasna oh diawas wae kang upami ieu mah paminta wangi teuing nyerat nanya hatur nuhun ka Kang Darso anu aya di Subang Purwadadi mohon aya sok salam eta ge ka Kang saurna hatur salamna kanggo Kang Juhana nu linggihna di Ciwidey Bandung sareng garwana niuun saurna mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparinan kesehatan kanggo keluarga Juhana hatur nuhun mugi Kang Juhana sakulawargi nuju ngupingkeun nya Lepangga Pratama Mancoki salam ngopi tengah malam Bogor Kota Abah Bogor Kota Manco Deki salam kawijengan kentreng-kentreng sor kolak belutna da eta ciri khasna nya kah Bah Bogor Kota mah Kang Ujang Munawar dilanjut ka Kang Mimis Keling nya aya Terus Kang Ajat Sudrajat di Bogor teh cenah wilujeng wengi kasadayana sumuhun Pang Prabu Arjuna Banjar nyakseni Sanjaya Wulan ki sumuhun nuju ti kerlep eta mah Deni Cibatu Sampurasun ki kumaha damang alhamdulillah Kang Deni rampes ngiringan opang ngiringan iklan saurna opang Satria teh bade nyobian icalan bandros bidoana ki mugia lancar amin amun mohon amin ya rabbal amin aki ngaduakeun mugia icalan bandrosna Kang Opang nya atanapi Kang Deni Cibatu nya opang Satria sing lancar sing mirah rezekina gampil sagalana
Is Yuliani teteh is atur nuhun jauh nama coki katampi pisan dongeng na mogi aki sihat amin atur nuhun pisan teh is jaka-jaka Cikesal Tasik Malaya sauna jaka Cikesal hadir atur nuhun kang jaka Teddy Rahmat kadungora mancon kang Nugraha Bewok assalamualaikum waalaikumsalam mogi di pabalinan kesehatan bisa boleh bernana bisa erki atur nuhun amin kang Nugraha Bewok bantosannya di share ku kang Nugraha Bewok kasahawe gitu. Ayo orang memulai dongeng gitu beri hiburan. Kang Agus Sumandri Garut Nerojol manco semua atur nuhun. Kang Abuy Gunawan mantap ki diantos setiap mengis atur nuhun Kang Abuy. Teteh Tami Maliha hadir oge Kang Muad Bay mantap pisan lakonaki mugi aki sareng urang sadayana di paparinan kesehatan. Amin ya rabbal alamin. Semangat terus ki ah napangkeun ti abdi Muad di Nirwana Curug Siakar Tangerang atur nuhun. Salam kawilujengan Kakang Muadnya. Ragil Aris aya Sulaiman Sule oge hadir di Depok teanya terus rada sesah cenah di Depok ka tukang bajigur mohon Yaya Kang Yaya Berata nuhun sami-sami Kang Teh Linda Imut sawurna manco Kang Aris Sutrisna manco Cuy 445 manco Muhammad Syarifuddin dongengna makin rame ki mantap atuh nuhun katambi manya Kang Muhammad Syarifuddin Deni Imam Sapardan assalamualaikum waalaikumsalam aki punten dikritik deui anu resep hahase man sanes wulan tapi kumala dewi hatur nuhun ki mugi sehat waalaikumsalam benernya Kang Deni Imam Iman Sapardan mah ieu pisan naon teh tanget pisan kana lalakon teh dikritik wae aki salah nyebat wae soalna maklum aki-akinya aduh bari jeung emut wae ka wulan ieu teh kana si bulan sari kumaha nya dikerlap kitu maot moal tuh janten we ka aos padahal mah kumala dewi nya mohon atuh nuhun Kang Deni Iman Sapardan Teteh Resti Multijayanti aya Kang Ahmad Pepen oge aya mugi sing sehat sadayana caurna salam ti urang marga Asih katampi atuh nuhun jurna cileng manco Sanjaya bari ngopi Kang Setia Budi tak kalaku anak kitu bari ujilang-ajilang Kade tisorodot. Ah Kang Eta Uri alhamdulillah ki pasuruan tetep mancong Bandungan. Sumuhun atuh nuhun. Mutiawan, Teteh Mutiawan, Teteh Yulinda Belia, Tasik teh manco akiku saurna Kang Aden Jalu hadir di ujung kulonnya dudung Ancol oge manco naratae keneh jempolna. Kang Nan Setiawan Cisauk oge aya terus Kang Dudi Wiguna oge ayanya Kang Ugan Gunawan Sami Nur Hayati di Bandung aya Asep Kurniawan oge masih manco di Tangerang Kelapa 2 Kang Omen Cilun si masih absen Rafki Rizki Adiputra masih ayanya Kang Ade Kurniawan Sami di Ciledug Tangerang Satya saurna ngupingkeun Kang Asep Rahmat oge Sami makin rame ki hatur nuhun Kang Asep Kang Ujang Kosasi alhamdulillah ki mugi sehat sadaya Cibolerang Bandung Kopti teh mohon kadele nya anu panungtung ti Kang Aat jempolna aya 5 nya Jalan Muhammad Doha atuh nuhun Kang Aat atuh nuhun pangrojongna panginten sakitu anu kapihatur sadaya parantos diawaskeun sareng diawalaran atensina salamna parantos didogdikeun akina amit mundur heula nya patepang dangu deui di acara anu sami sareng terasan dongeng Jawara Gunung Galunggung enjing di bagian ke-70 assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh permios cag hanca